Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi Sunda, petampangkeun nami abi Ilham Akbar Nugraha. Sok disebut mah Iam. Terus abi di dieu tos ditemani atau di barengan sareng Kilancep, ada Nisangu. Ada Nisangu teh bisa dibilang ahli dalam bidang seninya. Khususnya mah mungkin tradisional, dari seni tradisional. Mungkin pertama-tama mah saya ingin abdi hayong nanya gitu. Jadi dari Sangu teh mulai ti kapan gitu menyukai seni, khususnya dari seni tradisional gitu. Campur bahasana ya. Wios. Pami ninggal waktosnya kau. Jadi kalau lihat waktu kapan saya berkecimpung di dunia seni, sebenarnya dari kecil sudah akrab dengan dunia seni, karena memang basic keluarga yang memang dari kakek juga seorang praktisi seni. Terus juga mungkin turun temurun pada akhirnya saya juga mengikuti gitu, karena memang lingkungan membentuk juga karakter, dan saya ikut di dalamnya. Jadi makanya ya sedikitnya karena faktor lingkungan juga membentuk, jadi pada akhirnya dari kecil sudah akrab dengan dunia kesenian, apalagi khususnya di dunia seni tradisi. Itu teh pas awalan adan itu belajar alat tradisionalnya teh tradisional apa gitu kan? Tradisional teh kan luasnya, ruang lingkupnya teh. Nah, si alat musiknya teh naon gitu? Kalau secara basic mah dulu memang sebenarnya tidak mengarah saya harus menyukai satu alat musik atau menguasai satu jenis alat musik, karena memang campur. Dan pada waktu itu di sanggar di kakek itu ada seperangkat gamelan, jadi maka akhirnya mencoba untuk memulai dan mengenal dari segi instrumen alat musik tradisional. Nah, setelah itu baru proses pembentukan. Sebenarnya kalau lihat basic, saya lebih cenderung ke alat tepuk ya, perkusi kendang kalau di alat tradisinya gitu. Terus juga alat tepuk yang lain gitu. Kalau dari segi basic gitu ya. Basic. Berarti dari umur TK gitu tos dikenalkannya? Ya tadi karena lingkungan mungkin dari kecil sudah akrab dengan dunia kesenian, khususnya di kesenian tradisi. Karena sedikit mengenal, terus juga mencoba untuk bermain. Ya pada akhirnya mulai menggeluti atau menyukai di sana, terus juga belajar. Pada akhirnya ya sampai saat ini mungkin masih tetap berkecimpung di dunia kesenian. Oke. Dilanjut mungkin Aka. Siap. Balik ke pertanyaan gitu. Nah, selama masa pandemi gitu, dan teh kan pas dulu mah rame gitu nya, ramean tina misalkan aya hajatan juga wayang atau bajidor ya. Terus misalkan jika kesenian gitu, terus ada nih pas masa pandemi teh aktivitas adani gitu, naon wae gitu. Nah, ya iya menurutnya tantangan gitu ya, karena memang kondisinya baru, dan juga mungkin semua orang dengan kondisi seperti ini merasa sedikit jadi permasalahan gitu ya, termasuk salah satunya praktisi seni. Awalnya memang ya kaget karena memang tidak ada aktivitas di bidang kesenian, mau itu ya
daya panggungan lah istilahnya namanya. Daya panggungan baiknya itu panggungan hajat atau panggungan event-event musik atau event naon gitu. Nah itu awal-awalnya memang kerasa gitu ya. Kerasa pisan ya teh ngepek gitu ya. Ngepek pisan gitu dengan kondisi pandemi teh. Tapi pada akhirnya setelah masa pandemi itu dan mungkin sekarang juga masih. Tapi justru sekarang naonnya jadi tantangan sebenarnya mah. Jadi tantangan bagaimana ya saya juga termasuk teman-teman yang memang masih aktif di dunia kesenian ataupun teman-teman yang masih sama di praktisi kesenian. Jadi tantangan bagaimana di masa ini kita harus tetap berkreativitas gitu. Meskipun mungkin media yang berbeda gitu. Yang tadinya mungkin di panggung ataupun ya di tempat-tempat event-event musik ataupun event yang lainnya. Mungkin sekarang lebih banyak beralih ke ya mungkin menggunakan lebih ke media ya, jadi bersifat ya daring ataupun apalah virtual dan lain sebagainya. Itu yang jelas bagi saya pribadi dengan kondisi pandemi memang ya sangat berpengaruh, tapi yang jelas itu sebuah tantangan. Dan sekarang bagaimana gitu kalau misalkan kita juga larut dalam kondisi seperti ini dan tidak berbuat apa-apa, ya sangat disayangkan gitu. Jadi makanya jadikanlah merenangnya jadi tantangan gitu ya. Tetap hari kreativitas mah terus berjalan lah gitu. Mungkin dina salah sahiji naonnya dina pandemi pertama mungkin survive-nya maksudnya survive itu kan bertahan gitu, melestarikan seni Sunda gitu atau seni tradisional lah. Terus dari tadi tos dicarioskeun gitu. Jadi harus bisa terus mengembangkan kreativitas walaupun di masa pandemi, walaupun ya dari perubahan medianya kayak gitu. Terus kan tadi tos di nonya tadi naon lamun di cek tadi teh di ruang lingkungannya terus diajarkan dari seni tradisionalnya gitu. Nah, apa sih anu yang ngabuat gitu hoyong masuk ke ruang lingkup seni gitu? Ya tipas kecil mah tidak tahu ya maksud dan arah ketika naonnya berkecimpung di dunia seni, hanya sebatas resepan gitu nya. Kerletik mah resepan terus karena diajak ku aki dan lain sebagainya. Jadi hitung-hitungnya hayu lah mingguan gitu. Kacanakan. Tapi pada akhirnya karena memang ya bertumbuh besar dan juga menyadari bahwa iya sebagai naonnya bentuk warisan dari para leluhur gitu. Dari para leluhur teh maksudnya ada salah satu budaya yang sifatnya kesenian tradisi yang memang harus dilestarikan dan juga harus dikembangkan gitu pada akhirnya. Nah, baru dari setelah itu setelah saya juga mengetahui bahwa nya lebih kaya gini gitu kebudayaan teh, lebih kaya gini kebudayaan teh. Jadi makanya ya harus dikembangkan dan juga harus dilestarikan gitu. Salah satunya yang lamun teh ningali meureun orang teh berarti salah satu pewarisna dan memang harus bisa mengembangkan gitu. Keur mah ayeuna aktif di wilayah kesenian ieu nya makana ya bagaimana caranya harus bisa mempertahankan gitu jenis kesenian. Lamun misalkan lain abdi gitu saha deui ieu ngelestarikeun budaya Sunda teh gitu. Ya, terus abdina juga gitu lah. Jadi kumaha gitu cara ngelestarikeun budaya khususnya dina seni tradisional teh gitu. Ya salah saya di cara nama intina orang kudu resep heula. Jadi orang resep terus kena bakal nyambung karena wilayah nu lain ya. Jadi ketika melestarikan dan mengembangkan harus juga banyak faktor yang mendukung.
Dan paling penting memang ti diri urang heula, ketika ayeuna resep terus didukung dengan faktor lain, salah satunya lingkungan, terus tadi pendidikan, terus mungkin nyangkut paut jeung wilayah pemerintahan. Ya, itu sebagai bentuk ngerenangnya nantinya ketika orang ayeuna mencintai terus juga berkarya ya pada akhirnya pasti ketika nantinya kan butuh orang kayaknya butuh respon atau butuh apresiasi di pendukung-pendukung lain, ini salah satunya tadi lingkungan ataupun apa. Jadi ketika Abi sebagai praktisi ya udah mau mungkin jangan Abi nyalira pasti kudu dikembangkan gitu. Nah sebagai bentuk itu gitunya, sebagai bentuk pelestariannya ya seperti itu. Terus juga yang paling penting ya tadi berbuat dan berkarya. Setelah orang memang mencintai, terus juga sebagai pelaku OG ya berkarya. Jadi, harus bisa menumbuhkan rasa-rasa yang tadi sudah disebutkan sama Dani gitu kepada khususnya generasi muda zaman sekarang gitu aja. Terus dilanjut ke pertanyaan selanjutnya mungkin nah kenapa sih belajar alat musik Sunda gitu, alat musik tradisional nggak bisa dalam waktu singkat gitu, nggak bisa misalkan belajar ayeuna isu karena bisa gitu, terus nah bet hese gitu, bet susah belajar alat tradisional teh gitu. Ya sebenarnya mah ayo ngobrolkeun musik mah nya tingkatanana ada sama, bahasa musik da universal gitu. Jadi ayo ngobrolkeun masalah hese gini atau ieu ya sebenarnya mah lamun urangna ngulik terus telaten untuk bisa mempelajarinya ya sebenarnya teu yang susah gitu nya, teu yang susah oge. Nah tinggal balik deui ka urangna pertama eta. Terus memang di alat musik tradisi ada beberapa teknik yang memang harus ketika memainkan, ada beberapa teknik yang memang harus dikuasai gitu nya. Ketika ngobrolkan masalah jenis alat musik tradisi, jadi contoh di jenis alat tepuk seperti kendang dan lain sebagainya, kita pasti kan tidak mengenal melodis karena jenis alat musiknya ritmis. Jadi pasti ritmis yang dipelajari, dan yang budak leutik mah gampang gitu nya, ayeuna nakol kendang dan disada pasti klap. Cuman nah sekarang ada teknik yang memang gimana caranya ayeuna nakor kemprang juga kumaha, terus nyakol geduk juga kumaha, mukul geduk terus kulanter oge juga kumaha, keplakna terus kentrungna juga kumaha. Itu mungkin teknik. Terus ya teknik nengkep lamun dina kendang. Contoh ayeuna dina suling, alat musik tiup. Nah, baru mengenal wilayah titilaras gitu nya, tangan karena memang jenis alat musikna melodis jadinya. Jadi makanya ditiup langsung budak leutik bisa disada langsung. Tapi aya teknik deui, teknik penjarianna seperti apa, lamun teh ayeuna larasna laras degung seperti kumaha teknik tengkepanana, lamun teh laras salendro siga kumaha tengkepanana. Itu balik deui ka teknik. Da aing ngobrolkeun hese mah sebenarnya ayeuna ngobrolkeun diajar gitar atau diajar drum, memang alat musik modern. Jika nama sama gitunya tingkat kesukarana eta mah balik deui ka urangna, lamun teh urangna resep jeung bener-bener daek diajar ya pasti bisa gitu, moal aya mah hese gitu. Jadi bisa jadi faktor hese teh karena memang urangna sorangan sendiri gitu, tidak begitu mencintai lah istilahna. Terus bisa jadi tidak bisa waktu singkat teh da alim menikmati prosesna teh dengan hayang bisa weh dah yang non cabari itu bener teh dengan bisa. Ayeuna lamun teh ngobrolkeun gampang, urang rek diajar gitar dan belajar gitar ge moal langsung begitu bisa. Lamun teh ngobrolkeun gampang jeung hese gitu nya, tetep kan aya proses penjarian, aya naon chord main atau kumaha. Dina main drum sama kayaknya kumaha cara mukul snare atau aya ningkron kiri kanan kan lumayan aya tingkat kesukaran oge atau aya tingkat kesulitan oge sebenarnya mah. Cuman ya tadi lamun teh balik deui leuwih mendalami atau lebih menyukai lah istilahnya, menyukai balik deui pada akhirnya lamun urangna bener-bener resep
terus ngulik Digarap insya Allah gitu bisa jadi cepat gitunya, bisa wae jadi cepat belajar memang jadi bisa gitu karena timbul rasa suka teh. ya gitu lamun urang geus Koreanya sewe udah Sesuatu misalkan urang nggak mah ada mau bener dipaksakeun ge mau bener gitu. Aja terus nada-nada nanti kan amun misalkan di luar mah kan do re mi fa sol la si do itu amun di sini nanti naon gitu ada ya sebenarnya beragam gitu. Kalau di musik barat meureun kita nya nanti bisa diistilahkeun lah tangga nadana diatonis ya, berarti diatonis 7 berarti 7 nada ya yang dikenal atau secara nada di alat-alat tradisional, khususnya di alat tradisional Sunda itu titilaras pentatonis. Iya. Pentatonis, jadi ada 5 nada di sana yang memang biasa gitunya lumrah dimainkan. Nah dari kelima itu nantinya berkembang deui itunya aya mun di Sunda seperti nu biasa diajarkeun ya aya laras degung, aya laras degung, terus kadituna aya laras madenda, aya laras salendro. Ya pada akhirnya disesuaikan dengan kebutuhan gitu. Cocokna ka mana? Nah, jadi untuk iringan ieu seperti dina lagu ya iringanana ku laras degung sepertinya ya degung. Terus lagu nu lain aya nu memang laguna ieu larasna salendro nya berarti salendro. Gitu. Terus anu misalkan kan tadi terus dicarioskeun alat musik tradisional sareng alat musik modern gitu. Nah, anu jadi pembeda di antara kedua alat musik eta teh naon gitu? Pembeda dari segi kumaha eta? Dari segi alat musiknya, lamun misalkan dina kendang terus dina drum gitu. Ya tadi secara instrumen musik sebenarnya sami ya. Sami maksudnya di Sunda ge aya nu memang masuk kategori alat musik ritmis, aya nu memang kategori oge alat musik melodis sepertinya. Contoh sekarang kendang da moal tiasa diterapkeun tangga nada gitunya karena memang bersifat alat musik ritmis. Gitunya pasti ritmis yang memang ketika dinotasikan ge nya ritmis we gitu, tidak ada melodi. Tapi beda ketika belajar suling karena memang suling lebih bersifat alat musik yang bersifat melodis. Jadi makna baru didinya maksudna teh diterapkeun lah, diterapkeun laras-laras disesuaikan dengan kebutuhan lagu. Misalnya laras degung kumaha gitu, terus laras salendro kumaha, laras madenda kumaha. Itu kami di barat justru lebih sebenarnya mah lamun teh naonnya kedah agul gitu nya. Kami ngobrolkeun kedah agul mah justru lebih kaya urang sebenarnya mah. Dari barat nya aturan diatonis we kayak gitu. Dan sepertinya udah standar gitu, standar internasional bahwa nada mun C sama dengan do ya sakitu gitu nya. Nah, tapi beda deui di laras atau di tangan nada di urang gitu nya di Sunda khususnya. Jadi ketika ayeuna tina degung terus rubah satu nada jadi madenda. Terus rubah deui jadi salendro. Beda-beda. Terus tina masalah standar nada oge sebenarnya mah teu aya patokan. Nu abi terang mah di urang mah nya lamun teh tadi di notasi barat C sama dengan do, di urang mah da teh sama mesinnya terus teh hiji sama dengan da teh standarnya di mana ya? Standar nadana nu mana gitu. Karena kadang gamelan contoh seperti gamelan buatan si A jeung gamelan buatan si B kadang beda ya teh. Terus oke lamun teh makana lamun sok ningali tukang suling, tukang suling mah lamun nyedak suling kan sok seueur. Sok seueur. Karena kan kumaha surupanana biasana kadang eta gamelan surupan sabaraha standarna gitu nadana. Nadana sabaraha? Oh, 5 genep. Ya berarti ukuran 5 genep. Mengepas teh. Mengepas kadinya. Kadang lamun teh
gamelan deui main deui gamelan di nu sanes atau salendro eta gamelanna surukan sabaraha kadang lebih tinggi ya sulingna beda deui gitu. Terus ketika ayeuna mainkeun anu jenis tembang sebenarnya tembang Sunda sulingna beda deui nu panjang lebih rendah. Jadi makanya ya sesuatu kekayaan iya, tapi juga sesuatu kekurangan oge-nya sebenarnya mah gitu. Kekurangan anak makanya lamun kayak disebutkeun kakirangan ya kakirangan anak tidak ada standar teh ya, jadi patokan anak kedah kasaha seperti itu. Tapi lamun kayak ngobrolkeun kekayaan luas pisan gitu sebenarnya mah. Makanya ya tadi tuh heran lamun tukang suling mau sulingna loba beda jeung tukang saksofon rek nada tina rek nada tina naon ge aya di dinya sadaya tas kumkit tapi aya suling enak seueur gitu. Terus sambungan tina tadi gitu lamun kan di zaman kiwari mah aya pemain alat musik teh 100 banding hiji gitu anu bisa mainkeun alat musik teh gitu. Nah, kumaha gitu untuk melestarikan di zaman sekarang supaya pada bisa alat musik atau misalkan dari segi media ataupun apapun itu alat musik Sunda khususnya musik tradisi ya namanya harus berangkat dari memang tadi pertama keinginan terus juga harus banyak yang elemen-elemen yang mendukung lah. Iya. Contohnya kieu ayeuna di sekolahan teh beragamnya aya nu memang ngenalkeun gitu aya nu memang di sekolahan anak diajarkeun gitu tentang alat musik tradisional aya nu memang henteu gitu. Terus ketika ayeuna diajarkeun oge belum tentu si anakna oge resep gitu nya resep. Nah sebenarnya namanya tadi tantangan nya PR sebenarnya orang kudu percaya diri jeung orang kudu ieu budaya orang teh ieu hasil naon warisan ti kaluhur urang teh ieu gitu. Karena naon lamun urangna teu bangga contoh kieu sapertina pengalaman saya ketika keluar gitu nya keluar negeri justru lamun urangna bawa kesenian anu memang jenis musikna musik modern wah datang hari itu geus naon cenah memang manehna tukangna gitu ya makanya lebih di luar lebih dihargai kesenian urang gitu. Nah enak kan balik deui nah di luar mah rame gitunya lo batur teh bangga gitu terus juga mencintai. Nah akhirnya di urang sorangan henteu gitunya. Ya eta mah tadi teh banyak faktor nu memang apakah dari unsur pendidikan ya itu mah pendidikan mau formal ataupun informal itu ataupun pola lingkungan sepertinya pola lingkungan karena memang ya saya yakin namun pola lingkungan yang ngabentuk karena pola kebudayaan dan lebih cenderung karena kesenian gitu pastilah aya nu nempel itu itu pasti lamun teh lingkungan anak oge teu ngabentuk nah da hese oge pasti hese dari minat mungkinnya resepna kemana yang udah teh misalkan dai anu tos jadi kolot mah mungkin di sok kemana gitu pasti ada lamun ngobrolkeun maneh diajar nu kitu urang kuno seperti alat musik teu oge gitu ayeuna bisa oge alat musik oke ya alat musik tradisi tapi dikembangkeun bisa kolaborasi jeung musik modern gitunya jeung jazz atau naon urang makena tetep alat musik tradisi gitu bisa dan itu lebih bangga gitunya lebih bangga komo deui ayeuna ngobrolkeun alat musik tradisional khususnya di Indonesia nya Tomboro urang Sunda di Indonesia mah kan teu Sunda wae gitu seueur budaya-budaya tiap daerah pasti punya budayana sendiri dan kesenian tradisionalnya sendiri dengan ciri khas masing-masing gitu. Tombol lah lewat di Sunda, sa Jawa Barat ayeuna ya beda-beda gitu. Di Bandung aya ieu, di Garut aya naon, di Tasik di mana kan tiap daerah punya ciri khasnya beda-beda masing-masing gitu. Meskipun ya tadi ya bener nama pintar orang Indonesia teh. Juga salah satu contoh
naon jenis kesenian tradisional gitu nya. Meskipun alat musikna eta alat musik modern gitu ya. Salah satu contohnya naonnya kuningan meureun naon keroncong, keras. Namun di Cirebon aya tarling. Eta kan alat musikna sebagian alat musik modern. Tapi ketika dimainkan dan dibentuk menjadi sebuah jenis kesenian, pada akhirnya eta jadi ciri khas kesenian tradisi di Indonesia gitu. Meskipun alatnya alat musik modern lah, seperti alat musik dari barat. Ya tadi balik deui karena percampuran budaya gitu nya, akulturasi budaya, meureun daerah-daerah pesisir itu lebih berkembang. Tibatan daerah-daerah pegunungan gitu, karena memang pada waktu itu daerah-daerah pesisir yang memang jadi alat transportasi gitunya. Duluna aya bangsa anu ti luar datang ke Indonesia pasti jalur laut gitunya. Jalur laut, pelabuhan pesisir, makanya orang-orang pesisir itu lebih Lekat gitu. Jadi tina pencampuran budaya teh, tina akulturasi budayana lebih cepat gitu. Karena datang orang ieu mawa kebudayaanana ka dieu. Meureunna ditiru, meureunna ditinggali ku orang Indonesia teh, ku orang-orang teh. Oh kieu geuning. Tapi pinterna henteu dijiplak gitu. Henteu dijiplak ieu main ieu turutan. Jika ayeuna apa datang di negara lain gitu nya kesenian diturutan bener, lain diulik jadi sebuah kesenian nu anyar gitu. Lain bedana meureun aing baheula mah nya saat terang abi gitu nya justru diulik teu naon alat musik nama meureun nyobaan alat gitar atau naon. Tapi tetap nu ditarepkeun nama nadana nada hak naon teh ciri khas urang gitu. Meskipun alat musiknya alat musik modern gitu. Makanya lahirlah tarling, gitar, suling di Cirebon. Terus aya di sepertinya keroncong kan nyameureun orang-orang Portugis harita mau naon biola mau ieu lah mau diturutan tapi dibedakeun. Nah gitu lebih kreatif gitu. Diajar tapi ngahasilkeun kesenian bentuk anyar gitu. Abi bedana meureun jeung budak ayeuna mah ketika aya kebudayaan atau misalnya kesenian di luar datang teh lain di inovasi baru sesuai jeung kebudayaan urang, tapi bener-bener diturutan gitu. Turutan we lah lebih gampang teh gitu. Mungkin saat dilanjutkan ke pertanyaan mungkin itu rada ceket mungkinnya ngoet oge gitu. Mana itu caeti itu rada tuangeuna. Ya, tuangan seperti. Semangat siap. Mangga. Atau nuhun caeti. Atau ieu mah beuki ceket meureunna. Ieu mah aduh, teh China. Aduh abi teh hilap ieu teh mangga China kanggo Kang Dani. Ayo. Kakedah. Kakedah. Engke di dieu kumaha? Ceti. Eta ya ieu deui. Ayo, Paling lanjut ke pertanyaan mungkin ya. Pertanyaan bisa hiji kaget bisa. Abi menuju puasa. Nah. Menuju puasa Ya itu. tukang punten hiji deui teh kamu Akang. Mangga. Diurut. Tuh. Yo satu lah itu. Mungkin ini pertanyaan terakhir ya. Mungkin rada-rada disebut berat mah teu mungkinnya rada berat atau abi mah telabi Bisa mangga. pertanyaanna berat masalahna. Ya mungkin ada ini. Nah, di pertanyaan ieu teh ningan kan kemarin teh terus aya misalkan disebut viral ketua si anggota DPR nih anu ulah Si eta nya si eta kan ulah ngomongkeun bahasa Sunda dina rapat nih. Tah eta teh kumaha? Aduh, rada berat bener. Iya mah pendapat abi nya. Pendapat abi. Sebenarnya mah teu kudu dipermasalahkeun gitu nya. Da ayeuna kieu urang
ya tadi teh ada di Indonesia mah beragam suku bangsa terus jeung bahasa nu beda-beda gitu nya, bahasa daerah nu beda-beda pasti lamun panggih deui jeung nu salembur Iya. atau nu memang sama-sama sabudaya lah nya pasti dah moal iyalah moal lepas gitu, Iya. moal lepas tina kebiasaan bahasa masing-masing gitu. Nah, ini lamun pertanyaan anak nah sih dina rapat gitu teu kudu make eta. Cek saya mah asa teuing-teuing we saya gitu nya. Asa sebenarnya teu kudu dipermasalahkeun lah Iya. intinya masalah eta mah. Nah, tapi aya kritik oge. Nah, tiba-tiba ujug-ujug ngebahas nu kitu Iya. gitu nya. Keluar jalur lah. Eta ge kudu meureunnan kudu ditingali lamun cek abi mah naon nya. Aya unsur muatan naon tah ketika ieu dibahas jadi perbincangan memang jadi rame gitu. Jadi ngomong rame. Ya terlepas apa sih nya terlepas eta aya unsur muatan politik Nya. atau aya Unsur-unsur unsur nu lain. Jadi ya lamun ngobrolkeun sebut aya naon teh mengandung unsur sara gitu nya jadi pas pengelompokan pisan atuh eta mah Aya aya batasan. batasan pisan lamun teh bener statement si eta gitu. Statement si eta lebih menyudutkan orang Sunda gitu nya terlalu pisan Iya. sebenarnya mah terlalu pisan. Tapi ya yang jelas naon atuh biasana nu kitu nya jiga ayeuna meureunnan rame-rame tes tiis Iya, tidak ada penyelesaian gitu. Jadina lamun teh ieu jadi permasalahan nu memang bener-bener naon teh bener-bener khusus jeung bener-bener serius. Nya. Nah, teu ditindak seperti eta. Lamun teh ngobrolkeun eta. Tapi lamun hanya sebatas letupan meh rame we cenah. Ya meureunna duka makana eta teh muatanna naon meureunna. Tapi ya pada prinsipna mah cek abi meureunna pendapat abi ku ayana kajadian kamari geuning orang Sunda teh aya keneh jeung sarolit geuning ketika pas kitu mah langsung rame kan nya. Jadi asa urang teh bener gitu ngaluarkeun jati diri. Ya urang teh Sunda ya urang teh Sunda. Gitu. Duka lamun teh aya kajadian eta kan meureun urang teh urang biasa oge. Nya. Hare we gitu nya. Orang Sunda teh moal ngahiji gitu. Nah gitu, meureun ningali dina ieuna lah gitunya dina sisi baikna meureun nya. Alhamdulillah jadi gitu. Cuman ya tadi permasalahannya jadi cek abi mah nya bias we teh kan. Letupan. Setelah itu tidak ada penyelesaian deui nu memang ieu tiis we. Jadi tidak ya teu daya ieuna lah, daya akhirna gitu. Naon sih kudu kumaha kamari teh kan. Duh kata eta dipecat atau henteu jantenna. Kira-kira abi mah buta karena pepolitikan aduh. Ya mana ya mudah-mudahan intina mah lah kudu lebih tahu meureunna. Terus juga meureun orang Sundana sendiri ge kudu bisa tadi menyadari jeung bangga gitu. Terlepas eta aya muatan politik ataupun naon gitu. Ya ada jati diri mah da urang teu bisa lepas kumaha. Terus kan ditinggal-tinggal lah terus nyandak alat musik nah bisa lah sakedik gitu bisa ditampilkan ke wargi Sunda gitu. Main naon ya? Main suling ya kopi di sareng karinding gitu. Siap. Damping ngan abi bisa kedik gitu di sana aduh mungkin saacan main mungkin ada pesan untuk baraya Sunda atau wargi Sunda tentang seni tradisional Sunda. Nah, nya ari ieu nama ya intina ulah rugi diajar masalah kebudayaan. Eta nya budayaan kan cakupanna luasnya budaya aya bahasa aya oge kanu seni gitu. Ya lamun teh ngobrolkeun sesenian nya ulah
ulah ngerasa gengsi, ulah ngerasa naon teh tegau ngerasa naon atunya teh jadi urang dia teu pede seperti nanti. Ya ada orang lahir dan dilahirkan di dia ya harus oge bisa bangga jeung bisa melestarikan gitu. Minimalnya lamun teh teu bisa main atuh resep-resep gitu nya. Ya itu mah jadi PR gitu, jadi PR yang generasi berikutnya. Ya tadi lamun teh terus tanpa teu diteruskeun lamun eueuh dipenerus ya tadi teh usaha beunang lieur di sementara ieu ciri khas jeung hasil memang ieu teh warisan gitu. Ti leluhur urang nu memang kudu dilestarikeun, dikembangkeun. Keun masalah ayeuna da lamun teh disebut kesenian ieu mah kuno atau gengsi sapertina. Nya atuh diinovasi ku urangna sebagai anak muda aya urang mah tetep sapertina ayeuna mainkeun alat musik tradisional. Tapi kumaha sangkan sapertina bisa dinikmati dan juga setara dengan contoh seperti lamun teh ayeuna bangga terhadap kesenian modern nya atuh sok jieun seperti teh lamun teh nya banyak sih dari kalangan anak muda masuk teman-teman saya terus adik-adik saya mulai geus lebih metekar itunya lebih berkembang bisa ngakolaborasikeun alat musik tradisional jeung alat musik modern dan sekarang banyak sudah mulai tinggal PR dari mana lagi seperti dalam tadi disebut PR. Namun ayeuna contohlah sekarang 50% setengah-setengah sudah anak muda sudah mulai mencintai sepertinya. Tapi harus juga didukung. Ya salah satunya dengan pendidikan berenanya didukung. Terus oke nyangkut paut nang ke pemerintahan. Nyatong sampai ayeuna generasi muda na resep tapi teu didukung sapertina ku pemerintahan. Kan oge sama sesah. Ya. Sarua jeung bohong gitu nya. Ya, pemerintah enak harus mendukung seperti apa? Ya, silakan dilihat kebutuhannya apa gitu. Kalau misalkan kebutuhannya sangkan ieu dikenal ku masyarakat atau sangkan diketahui ku anak muda atau ku generasi nu memang budak leutik gitu nya generasi zaman ayeuna nya atuh buka ruang-ruang kebudayaan sebagai bentuk apresiasi dirinya sebenarnya kan lambat laun pasti orang juga ketika banyak ruang-ruang aktivitas kesenian di lingkungan masyarakat pasti sedikitnya nanti secara tidak langsung mimiti nonton mimiti geuning resep geuning nah pasti aya rasa tertarik itu tapi lamun ayeuna tidak didukung dengan ruang seperti itu atau media-media publikasi yang lain ya susah juga seperti ini. Ya pasti resepnya eta kene di lingkungan orang-orang kene gitu. Banyak PR jeung banyak yang memang harus bisa mendukung gitu. Salah satunya di praktisina sendiri. Terus kena menyangkut paut tadi tina wilayah pendidikan. Baik itu pendidikan formal ataupun informal. Terus nanti nage dari unsur pendidikan ke pemerintahan ya harus saling mendukung lah intinya harus saling mendukung gitu. Mungkin dari diri sendiri mah harus kayak menumbuhkan rasa cinta yang sangat besar gitu ke seni tradisional gitu. Resep heula atau resep heula gitu. Terus ayeuna mah gampang gitu lamun misalkan hoyong ningali kesenian naon bisa searching langsung jadi serba mudah sebenarnya mah serba mudah gitu ayeuna mah komode asal aya kahayang teh eta nu meureun PR nya eta mah jadi ya hese atuh dipaksakeun ka budak ayeuna mah kumaha geuning tapi ya alhamdulillah sih maksudna teh nya tadi teu poekeun teuing sabenerna mah teu poekeun teuing wah ieu teh bener-bener geus tidak mencintai budayanya sendiri henteu oge sebenarnya mah masih banyak di lingkungan masyarakat yang memangnya setidaknya di lingkungan eta contoh sebenarnya di daerah urang sebenarnya udah gampang ngumpulkeun barudak mah ngakol doblog we langsung ngumpulnya setidaknya itu jadi media untuk bisa menumbuhkan rasa
cinta terhadap kebudayaan gitu. Tinggal nantinya ya lamun teh kudu dikembangkeun ya sok geus resep mah da asal urangna punya tekad untuk bisa mengembangkan lah nya eta tadi aya inovasi anyar kumaha ya sah-sah wae jeung Mungkin kemah yang inovasi anyar dog collab jeung naon. nah jeung DJ Iya jeung DJ. oh jeung naon gitu ya tantangan ya tadi teh hanya tantangan sebagai pelaku seni atau penggiat seninya terus berinovasi gitu. Tadina fungsina kesenian dog fungsina tadina sebatas kesenian helaran gitunya ayo we ya di jalan gitunya tapi dengan tantangan atau inovasi baru bisa tuh sih dog dijieun sebuah kesenian anu memang fungsina yang pertunjukan seperti itu jadi henteu maju gitu henteu cicing didinya kan berarti ada inovasi fungsi yang berubah dan tinggal pengemasan pertunjukan seperti apa gitu itu juga jadi hal menarik sebenarnya atau tadi namun kayak kolaborasi gini ya dan sah-sah wae teman Paling langsung dilanjut ke main langsung lah. Main siap musik. kemarin udah siap-siap lah Oh, artinya jelas prepare lah. ya. Atau langsung atau kumaha ya bade langsung ditutup lah atau Ditutup kalau we hatur nuhun ka dari Kanggun tos sumping lah di podcast seni Sunda gitu. kami hapunten oge mau pilih aya ucap mau memang bilang pernah teras oge da mau sakit gininya tapi mah ya sama henteu karena memang nya resep oge ayeuna masih dibilang awalnya masih dibilang terus berkecimpung di wilayah kesenian gitu ya hapunten Betul oke. Terus kalau wargi Sunda, amun teu kabaraya Sunda, mungkin tadi pesan dari Adani Sangu bisa diterapkan dari diri kalian masing-masing, tumbuhkan rasa cinta kalian kepada budaya tradisional intinya untuk wargi-wargi Sunda. Terus kembangkan minat bakat kalian, lestarikan budaya Sunda. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lumayan ya, ada sesah nih kan.